wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Sayyidina wa maulana wa mawala amma ba'ad. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabih wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Fa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah al-ayah. Wa qala aydan. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون الآية وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم كفى بالموت موئدا. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hidup jamaah managin. Luar biasa. No tukang cangkabela, tukang konveksi cangkabela. Ha ha. Tahan gajin lah bunda. Ya milu wenu penting mau keprok, milu keprok. Ika balik ke iman, orang ngaji teh keprok. Yes. No jelas keprok tu diharamkan ku agama. Betul? No jelas anjen selalu salami bisa keprok diselamatkan dina penyakit setru. Amin. Jadi amin gus pasti. Anu setru mah kurki doang. Awan setru keprok. Benar abang tu. Ayo hidup sama mana lagi? Cerita gaji mari luar. Terima kasih bro. Iwan baju nak di endorse dia. Lanjut. Nah habet kudu keprok cerita di tea. Dari mulai penceramah awal sampai akhir, lamun disimpulkan termasuk acara haul ayeuna nunjukkeun, lamun majelis dikirna ayam ayah boan atau ayah bram kalau ya, beliau itu adalah hitam putih. Memang hirup mah lamun teu hideungnya, hirup mah durang. Baru orang bandung tuh nyawa eta. Tadi kan ngareunaheun sorana, nah ieu mah suara pas-pasan. Anu penting mah rasanya bro. Maneh mah teu jamuan. Aing geus penting mah da serius teuing maneh mah lolor engke. Engke teh pura-pura kiih da nya nya ho apa de bapa ngeulau ibu-ibu mah. Teu balik deui. Tuh, nu penting suri we heula ayeuna mah. Aing suri mah tandana bunga, bener bang teh. Ayo. Tah gitu. Jadi hirup mah durang-duraring, lamun teu beurangnya peuting. Peuting lamun teu hideungnya bodang. Lamun teu mancungnya pesek. Anu pesek. Lamun teu hirupnya modar. Bade malodar. Hayang ka surga? Hayang. Benar. Hayang pae. Atuh rek ka surga kumaha ceuk? Jadi hirup mah durang-duraring lamun teu beurangnya penting sabab ciptaan Allah teh nya emang jodoh-jodoh. Kuhal sarupi kitu alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah. Dalam kesempatan malam hari ini kita bersyukur kepada Allah Zat yang Maha Ghafur, Zat yang Maha Pengasih dan kasihnya tidak pernah pilih kasih, Zat yang Maha Penyayang dan sayangnya tidak pernah terbilang. Yaitu Allah Azza wa Jalla anu barantos takdirkeun ka urang sadayana kumpul ngariung dina ieu waktos penting ayeuna sok sanajan waktu barantos nunjukkeun jam sabaraha. Nu jelas urang ngaji tong ngitung-ngitung waktu. Da sanajan anjeun mikiran waktu ge waktu mah moal pindah ieu moal. Sugan dipikiran waktu bakal balik jam 9 moal.
Hirup anjir dikir mikiran hutang, kira-kira hutang lunas moal. Benar kata. Alaihim ada moal mah lunas. Dipikiran, ya Allah, ya hutangku mager dikir, mikiran hutang ker sholat, mikiran hutang beres sholat, hutang lunas moal. Nah, atau mana makin lupa mikiran hutang? Nah, jadi ini adalah merupakan yang luar biasa. Kenapa dikatakan luar biasa? Karena inilah barokah karomah Abah Kiai Haji Junaidi Al-Baghdadi. Semoga Abah Kiai beserta seluruh keluarga besar beliau disehat panjang umurkan ku Gusti Allah. Amin. Termasuk putra mahkota beliau Gus Lora Habil Bila Sahil Asyafati. Semoga beliau pun sama disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Suruh para imam-imam manakib yang mohon maaf dikarenakan waktu saya tidak bisa menyebutkan, dari mulai guru kita yang tadi memimpin zikir dan guru-guru kita yang memberikan mauidhatul hasanah, yang jelas tidak mengurangi rasa hormat ta'zim cinta saya kepada beliau-beliau. Semoga semuanya disehatkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Sohibul bait pangersana Kang Pi beserta seluruh keluarga besar beliau, wasilah anjeunna sanajan aing teu pernah papangi. Heeh eta. Jadi acara malam di Ustaz Suradite malam Selasa saya acara Gus Lora Habil menghadiri beliau dan ketemu sama Kiai Iqbal. Beliau memberikan informasi kepada saya, walaupun saya kalau menurut jadwal malam ini di pondok saya ada kajian kitab kuning dan juga roadshow, sama kalau ayah Boan roadshow dari Lampung dan lain sebagainya. Kalau saya lintas negara ke Malaysia dan Singapura gitu ge mun aya nu ngundang. Kan ku sabab ke Singapura aing geus ngundang ah geus ka dinu puguh gitu. Iya beta. Tah kitu nya. Kan heula urang seuri we heula. Dacek tadi teh mikiran hutang moal lunas, mikiran imah-imah moal pindah, mikiran balangsang moal jadi beunghar. Bener apa enggak? Ayo, ini pengajian justru bagi saya luar biasa ketemu dengan kawan-kawan lama lah. Ya Kang Agung, ya Kang Iweng, selilah dengan Iweng. Tu pernah pepangi. Tingkah mana yang tak jelas mata. Tapi alhamdulillah ayah nangis ayah doi. Alhamdulillah. Dan banyak yang lainnya. Ayah soleh lah ya. Bahulah orang besok dahar di mana anak-anak. Kermasi kena lengu. Dah ayah nama. Gitu tuh. Buntut. Di Taramayar. Ayo enung aja pada Taramayar eta. Jadi kenal lama lah dengan beliau, beliau hadir walaupun hanya lewat Facebook taunya. Gitu. Jadi inilah ajang silaturahmi bagi seluruh para pecinta-pecinta manaqib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, terlebih-lebih pecinta Abah Kiai Haji Junaidi Al-Baghdadi. Sedikit yang ingin saya sampaikan dalam acara haul ya malam hari ini, dan kita kaitkan dengan zikir manaqib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an. Lamun berbicara tentang haul, haul umpama dina bab zakat adalah tepung tauna urang kudu ngaluarkeun zakat. Umpama waktu mulai dagang urang bulan Januari, maka disebut haulna sampai bulan Januari dihitung perdagangan urang modal sabaraha, labana sabaraha, lamun geus tepi kana nisab gas zakat maka haul cenah wajib zakat. Lamun berbicara haul tentang ayeuna kematian, berarti ieu teh tepung tauna nu dianggo ngantunkeun ku pangersana Bapak Yuyu. Nah, maka berbicara tentang haul naon si maksud jeung tujuan urang kumpul saperti kieu. Hiji,
Haul teker mengingat tadi pangeran guru orang Kiai Iqbal menyampaikan bahwa orang teh berterima kasih ka indung jeung bapak orang, betul. Mengingat jasa-jasa beliau. Yang paling inti dalam haul, baginda Nabi menyampaikan kafa bil mauti mau'idho, cukup ker anjeun ngadatangan tempat kematian rek tahlilan. Di dia masih kira ya tahlilan. Hijina ya, dua na, tilu na, opat na. Benar. Benar mau tuh disukai tahlilan ya. Oke, eureun tong tahlilan deui. Terharap ringsia. Mun aing mau tahlilan bener walai ini mulat dolin ada. Nawam sabab na, awat tuh itu na. Siap, dengi kunci sih ulah. Ia ngaji ulama ke sapotong. Dan mana cari cinta ya rada lockdown otakna. Iya PSBB gitu, PSBB. Jadi nasib kuring nitah eureun dak moal manfaat lamun nu mah tahlilan. Apa dia tadi nanya? Di dia nu mah sok tahlilan? Eh tadi nu sok. Dia nanya ya di awal, dia nu maot masih kesok tahlilan. Tadi maot sok. Mata pelamun ieu maot urang mah moal tahlilan eureun. Mun aya nu maot tahlilan, kita eureun geus. Eureun nu mimpin dikeun sieunan. Keun bae nu tahlilan mah halirup. Tadi nama anjing cina ieu geuning terus tahlilan nya kiai teh ieu mah beda. Tapi ini mah teu salah. Di dina mah sok tahlilan, sok cenah kitu tadi teh. Eh, alaihim. Apa nanya nak itu di dina mah sok tahlilan sok cenah. Mata cek abdi eureun. Sabar tiga kali. Idza mata benu Adam. Di mana-mana mata maut. Apa maut? Jeng bahasa lemes nama modar. Makassar. Oh di Makassar hukum beda. Beda alam jeng abi meureun. Jadi ari mah asli Garut. Jadi bahasana genggerongna raheuras. Raheuras. Keun bae kasar? Muang amek. Muang amekan? Modar siapa? Muang amekan maneh? Muang amekan? Ari bi muang cenah. Urang dia mah jadi pelimplannya, jadi kapake isung teh cole. Ayo dia mau ayo mau erek. Mau ngongkosan. Tidur. Kadang ngaji disebut imam bingung atau ngaji serius ting malah luar mana. Minimal baralik teh gitu dah. Keun weh lah. Moal naon bedanya? Moal ngamuk, moal bang ngamukan. Arek. Idza mata ibnu Adam, tah demikian tadinya keun bae kasar tah kitu keun bae kasar. Bener. Ridho. Alaihim waladhalin. Keun. Da tiap-tiap penceramah beda gaya, beda tipe. Benar banget. Innalikul lima kau lima kau munwalikul lima kau minma adaluh rijal. Setiap ucapan teh memang ayat tempat nak tentang berbicara tentang haul, maka yang dibahas tentang haulannya itu berbicara Isra Mi'raj berarti rajaban, berbicara maulid nabi sejarah nabi, maka walikul lima kau minma adaluh rijal. Setiap tempat ayat adat jeung kabiasaan, lain lubuk, lain belalang, lain koki, lain masakan, lain wanita, lain goyangan. Oh goyangan iya ta nyambel. Pacu bari ngagoyang. Lain orang, lain watak dan adat kebiasaan. Oleh karena itu ya inilah saya tidak bisa berbicara yang halus karena saya bukan makhluk halus. Jadi lamun urang dia hayang bahasa nanu halus onang gusia makhluk halus na ceramah di dieu. Empek eta mah. Ari mah da makhluk kasar jadi bahasa nake campur-campur aya alus aya. Nu penting mah urang
Tah itu bener tah. Nini eta nini apa? Lainnya. Mungkin baik. Ya, mendingan kayak nini daek ngaji. Bener tuh. Tapi daripada parawan tuh dah eh. Ngaji, semoga nini sing panjang umurna. Amin. Sing panjang pokoknya batur Gus Manawat hirupnya nih. Sing panjang aing. Terus aminan nih. Terus cangkat sama malaikat. Jadi nu penting hirup bener eta. Sabab lamun teu hirup mah kurang raos. Pada yang mana konek ya, konek ya ngaji. Ayo resep ya ngaji ya mah. Konek udah lima. Ya alaihim lamun teu hirup mah. Maka lamun hayang hirup beli oil Al-Baghdadi. Jadi promosi ya. Beli oil nuku makan oil Al-Baghdadi taruskeun ka Ustaz Bani. Pengalaman anjeun nama. Pengalaman menderita na gitu. Beunang hiji gitu tah. Maksudna ari anjeun nama bisa naonnya? Kan aya butuh oil Al-Baghdadi eueuh di rupanya di pan gitu maksudna gitu. Lain pengalaman dina eta lain. Sabari oil Al-Baghdadi mah obat kulit eta mah gitu. Obat kulit luka, kebakar dan lain sebagainya ini, iya sudah banyak testimoni baik jamaah saya sama yang eksim bertahun-tahun ketika pakai itu syariatna, maka alhamdulillah kering eksimnya gitu loh. Anu tepat dihirup. Alaihim eta, alaihim. Jadi hirup eta bener eta. Tapi geus hirup teh sok pae deui teh. Ngan nya dalam hirup terus mari wah tuh. Sok. Alaihim amu hirup terus komo kiai mah asap mik jadi luar dia. Lamun hirup terus ribu eta tah hirup mah kudu kitu. Kadang hirup, kadang bae mending kitu daripada hirup terus riweuh urang eta. Anu riweuh ibu-ibu na eta kang iraha teh cenah eta mah hirup wae cenah kitu bareng. Da kitu da. Nikmat soteh maaf hirup ma mohon maaf nikmat kalimat anti Allah urang tong waka berbicara anu kitulah dahar wae nikmat jeung daging hayam cenah nikmat tapi coba sakilo ku sia beakeun daging hayam jadi nikmat moal jadi kadang nu nikmat mah anu sedeng-sedeng saja bener apa teu anu sedeng-sedeng we ngaji ya sing sedeng-sedeng we itu peting ting tong berang ting tong sampai jam 3 mah seneng we eta mah. Oh cenah ieu beri geus peting ye ti awal dibuka ge geus peting lain berang dadah sia teh benernya kadang urang mah kieu masalah duniawi hayang lila aing ngaji mah sok hayang sakodeung bingung eta aing. Ayo kan, nu jelas bah di mana ida matabnu Adam, di mana mana anak incu Adam geus maot in kotoa maka narima pegat naon amaluhu sakabe amalna beak tukang konveksi geus maot bagus tong maraput deui. Ojek online geus maraot bagus tong marawa ojek ka jalan geus. Hatta tukang ngaji jiga kieu geus maot mah in kotoa amaluhu sakabe amalna pegat geus tong mah lu ngaji deui geus maot mah cicing. Tahlilan geus tong mil tahlil tong tong. Geus ngaleur nu hirup deui. Da urang dieu mah nu maot sok tahlilan gitu. Keun heula. Dari ngaji mah kudu tin nol. Lamun langsung diasupkeun kurang raos pan ibu geus sok hayang aya. Tuh. Bab ngaji kana lain lah. Orang dieu mah omes. Otak mesum. Dina ngaji langsung teng otak ngaji ka dinya aing ngaji eta tah. Nya, lamun langsung diasupkeun pamata supaya pemanasan gini. Nya. Nya mukodimah ngaji teh kitu, mukodimah teh pemanasan disebutna teh warming up cenah gitu. Eta teh ibadah ge kitu. Sok anjeun inti kenikmatan hubungan berumah tangga di mana-mana sesuatu asup kana sesuatu. Mana bantu? Tapi kunaon sok hayang heula lamun ceuk ayeuna si Uteh teh mah dipale heula awe teh. Oh, buat hubungan. Naon sababna?
eta palean teh, eta pembukaan teh, eta mukodima teh, supaya membangkitkan syahwat, supaya na acara inti nak dua-duana hot. Kamana lompat nang ngaji, maka dengekeun ngajina ya. Dikir manakib, solawatan, ratiban, etate ibarat pembukaan mukodimah dina ibadah inti. Ibadah inti nuli sebut solat, nuli mawaktu ibadah zikir ke Allah. Maka bagaimana kita akan bisa masuk jambung kepada Allah kalau seandainya diri kita hatena pararae. Mata bersyukur kepada Allah dengan bermakmum kepada Abake Haji Jureni Al-Baghdadi. Beliau adalah sang penebar cinta dan kasih sayang. Beliau adalah sang penyambung rasa kepada Allah. Bahkan aing hayang kaharep. Kan bae, ieu kurang ka tinggi panona solar da ieu. Intina kudu make keler biasana eta. Soalnya kakara aing ngaji hareupeun tangkal ge. Iya, jadi alhamdulillah. Inilah majlis zikir di mana wae cek Kanjeng Nabi. Di mana-mana hima min masjidin au baitin au mahallatin, di mana-mana masjid, imah atau mahallah, lapangan jika kieu sok sanajan tadina eta lapangan teh paragi lapangan moe pare, eta lapangan teh kebon sekalipun, hutan sekalipun, tapi yazkurun Allah taala dipake zikir ka Gusti Allah, illa hubbat alaihimul malaika, kecuali eta lapangan eta tempat bakal dipenuhi ku rahmat Allah melalui malaikat-malaikat rahmat Allah subhanahu wa taala. Matakeun dikir di nu kieu keun bae, da urang mah teu ngarasakeun dikir nu kieuna. Hirup mah ya kumaha rasa. Anjeun dahar jeung uyah, tapi lamun rasa jeung daging tetep bakal ngarasa uyah teu mah nyojoh. Mana mah. Dahar jeung uyah rasa daging. Mana uyah jadi daging. Bener eta. Kumaha urangna ngarasakeun gering jeung henteuna. Lamun keur gering jeung sehat beda dirasakeun. Keur sehat dahar jeung daging jeung tongkol ujung sepi ujung peuteuh nikmat karasana. Lamun keur gering jeung uyah doang teu ngeuna. Asin. Asin teh. Ya, lamun keur sehat dahar jeung daging jeung sate lauk emas nikmat karasana. Tapi keur gering dahar jeung uyah doang teu ngeuna da urang. Artina naon hirup mah kumaha rasa. Begitupun urang maot. Sabadana urang maot naon anu bisa dialap pitutur jeung conto ku urang tinu geus maot. Yuk ieu ngajina saalitkeun. Eta mah pemanasan nu bieu mah meresep heula anjeun. Da lamun begitu ngaji ayeuna geus teresep anjeun mun naon wae nu kaluarkeun ku kiai maka moal karasa nikmat jeung moal asup kana hate. Cok, anjeun datang ka haji tempat kiai na teh teu dipikir sakurang kira-kira aya kadengekeun moal. Moal lalai eta. Tapi lamun geus resep diceritain teh jeung Ustaz Iqbal, rek apel jam 8 jam 6 geus siap-siap. Jam 7 geus berangkat, sieun telat. Eta. Telat naonnya bingung inunya kena kolot aing teh teh coba lamun kitu mah budak rada-rada tapi alhamdulillah dulur rahimakumullah hirup di alam dunia menyikapi tentang berbagai permasalahan dan hirup mah masalah. Malam kemarin saya pengajian di Gintung membahas tentang ini. Artinya hirup mah moal leupas tina masalah. Anjeun keur waktu di alam dunia loba masalah. Yeuh, tong di alam dunia anjeun di alam batni wae sabab manusia teh sebelum nyampe ka alam dunia melalui lima alam. Hiji alam ruh. Di alam ruh urang geus dikumpulkeun jeung Allah. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Sakabeh manusia dikumpulkeun rek kafir, rek miskin, rek beunghar, rek pendek, rek jangkung, rek pesek, erek erek bodas, erek hidung anu alus anu
Ayah nu goreng. Keun bae. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Urang mah goreng oge hirup keneh. Tatang aing mah geulis modar eta kamari. Bener teu? Matak hirup mah syukuri, tah hitam putih tadi. Lamun teh matak catur geuning nya, papan catur hideung bodas da hirup mah hideung jeung bodas. Itulah hakikat kehidupan. Matak aya Lailatul Qadar. Cenah lamun jalma meunang Lailatul Qadar, maka eta jalma teh leuwih alus ibadahna sapeuting Lailatul Qadar, maka leuwih alus dibatang sarebu bulan 80 tahun 3 tahun lebih. Mohon maaf naon sih Lailatul Qadar sa hakikatna? Da Lailatul Qadar itu mah urang hese. Sabab Allah nurunkeun Lailatul Qadar hakikat mung hiji dina waktu sataun, berebut jeung kiai, berebut jeung ulama, berebut jeung wali. Lailatul Qadar sungguhnya adalah ini yang selama dipatwakan, selama ini dipatwakan oleh guru dan orang tua kita bersama Abah Kiai Haji Junaedi Al-Baghdadi. Lailatul Qadar ceuk sate mah layel teh peuting, urang sambungkeun ge kana kamaotan. Ari layel teh peuting, ari qadar teh nyaeta qadrun isim sifat, isim masdar dina lapan, isim fa'ilna qadirun, hartina Allah anu maha kawasa. Berarti lamun anjeun hirup di alam dunya, ibadah anjeun, salat anjeun, dikiran anjeun hayang betul-betul sampai kepada Allah sing bisa nyampe kana Lailatul Qadar. Naon Lailatul Qadar? Lail teh peuting, ari peuting teh sok poek, ari peuting osok poek, eta ari peuting miluan, miluan semoga lancar usahana. Amin. Ibu-ibu miluan semoga lancar salakina usahana. Kabayar hutangna. Untuk miluan salakina kawin deui. Mun aya parawan teu miluan jomblo sia. Lamun bujangan teu miluan sarua sia jomblo tah. Lamun aya pagawe teu miluan ditahan gajina. Siap miluan? Siap miluan? Siap miluan? Ari peuting osok eta ari peuting sok poek. Peuting mah di mana-mana ge poek. Geuning eta katingali warna beureum bodas ku sabab aya lampu, ku sabab aya lampu. Meh teu tunduh teh. Jadi peuting teh poek. Ari qadrun teh nya eta isim sifat hartina Allah. Maka ibadah anjeun lamun geus bisa moekeun hate anjeun salianti ka Allah, poek tina rasa ngamiliki, poek tina rasa boga hutang, ngamiliki hutang sehingga salat mikiran hutang, poekeun hutang eueuh. Maka geuning kalimat thayyibah ge la ilaha. Namun cek talqin dikir qadirian naqsabandia dibagi dua talqin, ayat talqin jahar, ayat talqin khafi. Maka kalimah jaharna la ilaha illallah. Ieu kalimah nafi isbat. Nafi ngeueuhkeun sakabehna ku kalimah la eueuh, harta eueuh, beunghar eueuh, miskin eueuh, hutang wah, salaki. Syariat memang salaki ayat, tapi hakikatna mah salaki ge eueuh kabeh eueuh di alam dunya. Illallah isbatkeun dina hate nu aya teh Allah. Maka ketika anjeun beunghar sing ngayakeuni eueuh beunghar dihasilkeun dina usaha urang, tapi illallah Allah anu ngabeungharkeun urang. Eueuh balangsak anu ngabalangsakeun urang, kecuali illallah Allah anu ngabalangsakeun urang. Begitupun tadi anu disebutkeun ku aya moan, anjeun teh penjudi, pemabok, pelacur sekalipun, bukan berarti kita harus rijo terhadap penjudi, bukan berarti kita harus rijo terhadap membenarkan pelacurannya, tapi yakini sahwae jalmana eueuh nu hayang jeung cita-cita hayang jadi jalma pemabok. Betul? Tidak ada. Maka kewajiban kita tidak membenci pemabok, bukan membenci pencuri, tidak pula membenci pelacur. Kenapa? Karena hakikat manusia KBG yang benar. Ayo, anjeun saya tukang mabok, tukang judi, tukang ngocok kartu. Dikocok. Sok, kalau dah ingus gitu, watak nama ya sih. Betul. Ayo, kurang kita sambungkan antara zikir jahar,
karena silsilah keguruan Abah Yai sarang ayana toriko ko di anak Sabandia eta saya sama, saya ditalkin dikir sama ketika zaman Syekh Muhammad Wahab Tajul Arif bin Abah Anom, beliau mempunyai talkin dikir dari Syekh Abdullah Al-Hatik bin Haji Muhammad Nur Abah Sepuh. Beliau nampi talkin dikir dari Syekh Muhammad Tolha, Syekh Muhammad Tolha dari Syekh Khotib As-Sambasi. Gitu. Maka Syekh Khotib As-Sambasi adalah salah satu penggabung dua toriko yang dulu baginda Nabi mentalkinkan kepada dua sahabat, yaitu sahabat Abu Bakar dan Ali, ada Jahar, ada Khobi. Nah, saya tidak kesananya, tapi Abah Yai Junaidi berguru kepada Abah Yai Ma'ruf Siddiq. Abah Yai Ma'ruf Siddiq berguru kepada Ahmad Muzakisah. Syekh Ahmad Muzakisah berguru kepada Syekh As'ad Samsul Arifin Sukurjo. Syekh As'ad Samsul Arifin Sukurjo adalah salah satu murid terbaik dan murid kesayangan. Ada Batu Ampar teh. Sayyidina Khalil Bangkalan. Sayyidina Khalil Bangkalan adalah salah satu murid terbaik dan terdekatnya Syekh Khotib As-Sambasi. Ini kalau silsilah keguruan nyambung ke sananya, Abah Yai Junaidi, Syekh Ma'ruf Siddiq, Abah Ahmad Muzak Isa dari Syekh Asad Samsul Arifin, Syekh Asad Samsul Arifin berguru kepada Syekh Khalil Bangkalan, Syekh Bangkalan berguru kepada Syekh Khotib As-Sambasi, Syekh Muhammad Tolha, dari sanalah berkembang toriko-toriko yang lainnya, sehingga Syekh Samsuddin, Syekh Nuruddin, sampai di sananya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu 19, Syekh Sirri As-Sakuti, sampai Ali Zainal Abidin, sampai Jibril Allahu Rabbul Arbab ke-38, itu silsilahnya. Kalau yang ingin tahu nanti di pondok pesantren Sunan Ambu aja ngobrol yang aing. Tapi mana mau kopi jeng rokok itu? Dan ngobrol tu mau kopi jeng rokok mana dah lo? Dono tak nang jatuh. Atur waktu besok. Nah, kalau seandainya toriko ko diri anak Sabandia, kita yang talkin dikir dari Abah Anom Syekh Wafatajul Arifin, dan beliau bertalkin kepada Syekh Abdullah Al-Hatik, Syekh Abdullah Al-Hatik bertalkin dikir kepada Syekh Muhammad Tola, Syekh Muhammad Tola bertalkin dikir kepada Syekh Khotib As-Sambasi, ini sama. Jadi ada titik temu antara zikir manakib dengan torikoh-torikoh yang lainnya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tuh budakku gemiluan. Mana mana? Tapi kan kemana tadi orang teh? Poek ari peting osok poek ari peting osok poek. Maka sing poek diri maneh dina narasa meuli memiliki hutang teu ngarasa ngamiliki, maka nu la ilaha illallah la di kalimah napi dieuweuhkeun kabeh beunghar eueuh hutang eueuh ketika maneh beunghar yakini Allah nu illallah Allah nu ngabeunghargeun, ketika miskin maneh illallah Allah anu ngamiskinkeun, begitu pun ketika penjudi pemabok pelacur semuana oge eueuh nu boga cita-cita hayang goreng, tapi illallah kecuali Allah anu nakdirkeun mereka seperti itu. Maka tugas kita bukan membenci, bukan menjauhinya, tapi tugas kita adalah justru mendekati, merangkul orang-orang semacam itu bagaimana supaya bisa kembali kepada Allah. Lalu ku Allah geus dibalikeun, mohon maaf, potongan kayak ayah bohan. Beliau memang sudah diprediksi oleh baginda Nabi, innallaha yu'ayyidu hadzal din birijalil fasik. Mohon maaf, ini asbab hadis, asbab wurud. Kalau hadis itu asbab wurud, kalau Al-Qur'an ada asbab nuzul. Nah, kalau ingin mempelajari asbab wurud itu kitab Fathur Rahman, silakan kaji. Maka asbab wurud hadis ini ketika dulu Sayyidina Umar adalah seorang penjudi, beliau seorang pemabuk, beliau bahkan membunuh bukan hanya orang lain, anaknya sendiri. Ketika istrinya melahirkan perempuan, dia bunuh dengan tangannya sendiri. Mabok Sayyidina Umar mah gentongan. Urang mah paling botolan jeung keresek hideungan. Diteng-teng teh geuning, tolol we tolok nahungkul. Aya nu kitu aya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah mun geus aya tempat dzikir. Kade cenah eta mah anehnya. Kana mabok ga? Ya justru mendingan tukang mabok dikiran eling tobat bari ceurik daripada kiai aremung hadir. Ya per-peran saja. Ayo, bagusan orang benci ngaji apa bagusan orang ikut ngaji? Walaupun dia pemabuk, pencuri, dah hitam putih, hirup mah, muntah hidungnya bodas, muntah gorengnya, halus, muntah bagernya. Oh gitu, baik. Dan keoge, geus disadarkan ku Allah mah, sekelas Sayyidina Umar, ketika ku Allah diberi hidayah, maka beliau menjadi sahabat, bahkan sahabat Khulafaur Rasyidin, dari empat sahabat, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu an wa karramallahu wajah. Kenapa? Karena beliau-beliaulah yang mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kayak beliau walaupun rocker dulunya pemabok, kalau Allah hendak membalikan seseorang menjadi baik, innallaha yuayyidu hadaddin birijalil fasik, maka Allah akan menguatkan agama ini dengan membolak-balikan hatinya yang tadinya rusak justru jadi pendakwah, jadi tukang ngajak zikir ke Gusti Allah. Ayah yang dulu bukanlah yang sekarang, dulu mah bukan sekarang menekiban gitu kan. Aku mau ya aing mah. Lanjut. Lanjut. Lanjut wae geus penting teh. Kang teh penting teh sahaburang. Eta da urang geus sekolah kitu wae. Tuan saletik deui. Lailatul Qadar di mana lompat nak make jin kana Lailatul Qadar. Urang ketika datang ka nu maotan, maka naon bisa dialap manfaat ku urang ti nu maot hiji, nu maot mah bener-bener hirupna dialurus ku nu hirup. Percaya ta? Percaya. Percaya ta? Percaya. Bisa teu percaya maot ulah. Nu maot mah diurus ka mani-mani na teu meunang mandi sorangan. Apa na urang mah masak-masak sendiri. Nyuci baju kumatur. Tadi kalau nelikeun. Sok tapi nu maot mah eueuh bahasa nyuci sendiri, masak sendiri, eueuh bahasa mandi sendiri, mandi geus di mandian kunu hirup. Bahkan mohon maaf ya Allah hayang nyangigir wae nu maot mah teu bisa nyangigir ku sorangan. Geus disangigirkeun, tempat geus disiapkeun, baju geus disiapkeun, tatangga anu tayana goreng sekalipun ka nu maot mah jadi balalageur. Mutara barang bawa ketika nu maot mah barang bawa. Baskom make ieu teh geuning. Heeh, tuh pengalaman kan? Sok baskom di wadahan aya nu make duit, bahkan nu ngewa tadi nadatang bari ceurik aing hampura, bener apa teh ya? Hayo amil rek kawin kana ge ditahan heula da pungurusan anu maot. Bahkan DKM ngahurungkeun sapikur inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Parantos mulih ka jati mulang kasa pangersana Mang Ute. Berapa contoh aing mah. Tadi umumkan dina sapikeur nu teu nyaho jadi nyaho, nu rek ka kebon eureun ka kebonna, nu rek ka sawah eureun ka sawahna. Naon sababna? Kabeh milu sibuk jeung riweuh nguruskeun anu maot, padahal nu maot saurang sakampung riweuh kabeh. Bener apa henteu? Hayo tingali engke urang sambung ka dzikir manakipkeun. Da imek tinggal doa ieu, betul? Aya keun bae sama timu mayar ieu, tenang bae heula. Jauh-jauh kan dia mahal ya teh. Maksudnya mahal waktu nak jam baju tuh. Is endos. Gustaf. Yo, kan gratis mah geus pangalaman kiai mah. Pecina gratis, bajuna gratis, sarungna gratis, rokokna gratis. Rokokna gratis. Oh, merek wae mana gratis, gratis segala merek aing. Gratis, gratis, ieu merek. Lanjut. Lanjut. Kan gratis mana eta mah? Biasa. Biasa. Atuh lain ge kiai teh gratis mah.
Gening jempli. Dulur rahimakumullah ketika nu maot, bahkan dulur rahimakumullah nu maot di mandian, di atusan, disucikan benar-benar. Samemeh make baju, contoh kieu. Aing mah yang aya nu ngagoler di dieu dah. Kang rada kapengerasa ieu ya, nu leutik si Ute aing mah. Nu aing hayang si Ute. Teh ngagoler teh. Ngagoler aing. Yo. Tinggal aing mah, meh yo, audio visual. Teh ngagoler teh, wayahna jadi maot urang teh. Salah aing teu ngaboeh ieu. Tingali nu maot samemeh dikieukeun, samemeh dibuntel kieu, lingliangana teh dicocokan ku kapas. Ari kapas teh warnana bodas, kapas teh warna bodas, kapas teh bodas. Celi dicocokan ku kapas warna bodas, irung dicocokan ku kapas warna bodas, bahkan bibir dicocokan ku kapas warna bodas. Nunjukkeun naon eta teh cicing ngajina geura bari nagog. Sabab mayit bisi hirup deui. Aing mah nungguan mayit kitu nya, cicing mayit patong sok obah mah nya mayit obah. Heeh, aing nyiksa jelema mah kumaha be kitu tah. Dulur. Tah apes ieu jelema ya. Ting dosa naon cenah aing ieu. Keun da imah ngajina sieu mah kieu. Keun bae kieu ngajina. Dulur tingali ari kapas teh warna bodas, tah warna bodas ieu nya emeh rada aem. Cukup deui ji, hatu ji. Bodas. Oh, cenah bodas, bodas tapi eta mah oren. Cicing dah, dah mayit mah tara usik, mayit mah di mana-mana ge nya. Lamun usik berarti ieu mayit bobodoan. Cicing heula. Apa nih mah seakan-akan nyata. Betul? Ayo. Mayit ditutupan kabeh, palawangan ditutupan warna bodas kan dipolor. Dulur rahimakumullah, ari kapas teh warna bodas naon hartina? Ini adalah sebetulnya ungkapan paling dalam dari guru dan orang tua kita bersama Abah Kiai Haji Junaidi Al-Baghdadi. Beliau pernah menyampaikan seperti ini, jika pendengaranmu sudah menemukan Allah, maka kamu akan ditulikan selain kepada Allah. Jika kamu menemukan Allah dalam penglihatanmu, maka kamu akan dibutakan selain kepada Allah. Hartina naon dah, ditutupan celiku warna bodas, ditutupan ayeuna kapnen irungku kapas warna bodas, bodas kenceli maneh tong loba teuing dedengean karena naon anu teu batak penting didengekeun ku anjeun. Naon sababna? Sabab bahasa Abah Yai, ketika cek Abah Yai, jika kamu telah menebakkan Allah dalam pendengaranmu, maka kamu akan ditulikan selain kepada Allah. Kan heula nu mayit mah antem heula aing ngaji heula. Kitu nya keukeun lamun hirup berarti ieu lamun hudang ieu lain mayit. Borok ku sarea. Lamun hudang berarti lain mayit, borok ku sarea. Cekek bareng-bareng. Oh, meh pae bener kitu. Cicing lah mayit, cicing yit. Sabar yit, nah mayit mah tara nawar. Dikitu kieu geul ge mayit mah cungumaha nurut. Tah ieu teh engke contoh ka mana lompatna kana dikir manakib. Abah Yai pernah menyampaikan, jika kamu menemukan Allah dalam pendengaranmu, maka kamu akan ditulikan selain kepada Allah. Hartina naon, da urang mah lobana tah ceuli teh lain ka Allah. Contoh, aya tatangga ngomongkeun tatangga deui. Umpama ceuk cemimin ka cedeh. Dedeh, aya naon mimin ka dieu maneh. Oh maneh nyaho teu eta anu peuting mimpin dikir saha kitu eta cenah Pak Ustaz Iqbal umpama eta dedeh tapi imah sa maneh nya naon kitu tong beja-beja ka batur da urang oge itu cenah tong beja-beja duduk jauh. Apa orang mah kitunya? Ibu-ibu mah lo benar sebenarnya gorengan, sok. Goreng bala-bala.
goreng muhu. Ahli kena kagorengan ibu ibu. Pokoknya mah kadang orang gitu dibejakan cocot. Namun anjeun geus menemukan Allah dalam pendengaran, maka kamu akan ditulikan selain kepada Allah. Maka ketika ada tetangga kita, paraya kita, sahabat kita, siapapun dia yang menggosip, menggunjingkan orang lain, maka akan kita tarik kesimpulan. Hei, maneh tong kitupan, maneh tesok manak iman. Lamun maneh ngomongkeun guru maneh, lamun maneh ngagoreng ke tetangga maneh, berarti manak iman maneh teh teu lulus. Berarti maneh can bersih hate, can dikir ka Allah geus. Kabeh ge dapatur rek kiai sakiai kiaina jelema pasti aya salahna. Maka ketika anjeun berguru ka sarawa, ketika menemukan kesalahan dalam diri gurumu, maka bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah Gusti, guru abdi geuning jelema aya salahna. Ya serius. Dalamun anjeun manungtut guru teh kudu bener terus. Iya geus penyalahi aturan. Al insan mahallul khotoi wanisian. Lamun guru maneh hayang bener terus, berarti maneh teh kudu ngaguru ka malaikat tong gaji lemah. Bener mah ya. Maka ketika aya guru goreng langsung cek urang, nah ia disebut jika kamu menemukan Allah dalam pendengaranmu, maka kamu akan ditulikan selain kepada Allah. Ketika ngadenge ka gorengan tibatur ditutup urang, hei maneh tong kitu, maneh teu meunang kitu, kembali ka Allah sakabehna, tobat maneh. Tah jeuli anu geus menemukan Allah mah ketika ngadenge ka gorengan ge bakal dikembalikeun minallah ilallah. Ini maka dicocokkan tah si celi mayit teh ku kapas, kapasna teh warna bodas, irungna dicocokkan ku kapas warna bodas, bibirna dicocokkan ku kapas warna bodas, mata geuning lamun ajeun rumah tangga hayang ayem tengtrem, sing tiis celi herang eta tiis celi herang tiiskeun celi lain kudu diesan jeung dikulkasan. Tapi celi tong loba teh ngadenge kana lamun lain dengekeun anak, tong loba teh urang pan kitu. Tidak kabar ka yeung tak kami kabarkan kada kami kabar kabari. Gosip ka dituna teh cek dan dicek atuh aing jadi promosi. Digaji henteu itu. Lanjut. Nya lanjut acan beres atuh. Lain diuk ngajina ge tenang be. Oh, pacar nantung dio. Apa lucu ge kitu kadang di luhur acan ka di luhur dihanap. Eta mayit da kieu. Takdir mayit mah eueuh anu hirup. Lanjut. Tingali. Lamun anjeun menemukan Allah dalam pendengaran, semua kembali kepada Allah. Tah ieu contoh mayit, lamun mayit geus kieu, geus bersih, sakabehna bersih, maka mohon maaf, sakabehna urusan mayit diurus kunu hirup, kahutang-hutangna diurus. Oh. Tapi moal ieu mana? Tuh hayang aing mayar hutang si eta. Tingali, ya urang asup kan kata tauhidan urang. Mayit kunaon, mayit bet kabeh urusan diurus kunu hirup. Anu goreng jadi alus, anu ngewa jadi menta hampura. Sabab mayit mah geus teu boga kahayang naon-naon. Mayit mah geus ditutup sakabeh amal kagorenganana oge. Mayit mah geus eueuh nawar kanu hirup beda jeung urang. Kadang urang mah usaha sepi ngeluh. Ya Allah. Alhamdulillah. Lain nyiniran. Lamun nu ceramah aya bahasa asa kasinir berarti eta jelas ka aing emang kasih emang masa ka aing kajuring. Hatina kia dulur rahimakumullah, urang sadayana ayeuna dibere sepi jualan, yakini lamun pasrah ka Allah isukan aya masih kene aya beurang, maka selama Allah memberikan hirup jeung kahirupan pasti Allah ngarizkian ka urang. Ayeuna urang boleh dikatakan sepi, tapi mudah-mudahan isukan sing diramekeun ku Gusti Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ayo yuk. Kenapa? Masalah lamun semakin dipegang. Contoh yuk, usaha sulit dipegang kurang dicekal. Ya mik dicekal kira-kira lepas moal. Wow. Oke, mun anjeun boga masalah usaha sulit, usaha rumit, usaha kurang laku, ka mana-mana didagang-dagang. Aing mah usaha teh kieu. Kaitu di sini hutang, di sana hutang, di mana-mana ngomongna hutang. Maka ulah nyalahkeun batur lamun maneh loba hutang.
tapi lamun semakin masa dilepas ku urang, semakin ridho akan semakin terlepas dina kahirupan urang. Lamun anjeun diperkosa. Apal teh nu diperkosa? Apal teh? Diperkosa. Sebab dipaksa bener. Semakin urang ngalawan, maka semakin urang ripuh ditenggol, dicocokkan ku kapas, ditalian, bener teu? Hayo, lamun urang dinikmati kunu hirup, diperkosa ngarana, maka semakin melawan akan semakin kasiksa urang. Tapi lamun urang pasrah, semakin pasrah akan semakin basah. Serius ya? Anjun ke Allah, ibadah lamun rek ngatur Allah. Ongko cek anjun inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kentong ni alian itu. Oh, tong nilai itu, dah itu mah buka kegiatan masing-masing. Tah iya teh disebut tah ujian. Jika engkau menemukan Allah dalam pandanganmu, maka engkau akan ditulis dan akan dibutakan sering kepada Allah hatina. Ayeuna batur kabeh ge aya kegiatan masing-masing. Betul? Dah itu ku digawean anu karusak aya naon, urang mah fokus ngaji. Dah ieu teh goreng-goreng tinggal dia. Aing kira-kira goreng apa halus? Senyum. Bener. Ini aing kasih. Ana ada Ustaz. Awewe. ABG. Oh ABG. ABG. Oh, artinya non ABG teh. Iya, ayo. Kan. Nu penting nu alus, nu goreng, nu alus lain eukeur sombong diri. Mun anjeun geulis ulah sombong. Anjeun goreng oge ulah leutik hate. Bener apa henteu? Bener apa henteu? Sabab naon nu alus ti Allah nu goreng ti Allah, sama-sama pemberian Allah, sia geulis pamere ti Allah. Da hakekat jelema nu geulis nu goreng, coba buka kulit jeung ayeuna dagingna rorongkong kabeh. Bener sok. Geulis teh aya daging jeung kulit. Ditutup. Tapi mohon maaf, nu geulis saya pernah menyampaikan, nu geulis mah justru simbol orang yang tidak konsekuen. Cicing kan nu geulis teu masinyiran. Nah, ini berbicara nyata, sok anjeun boga budak. Leutik geulis, remaja geulis, parawan geulis, dikawinkeun geulis, boga anak dua geulis, geus nini-nini. Tuh nya. Jadi peot jeung goreng. Cicing nini dan ini ulah ieu da eueun nini-nini anu kenceng. Kabeh ge peot nini mah. Heeh, kana tapir anjeun ka peot, da peot oge masih. Alhamdulillah. Tapi lamun nu goreng coba. Leutik goreng, remaja goreng, dikawinkeun goreng nini-nini. Tuh anger we goreng, nu goreng. Bener apa henteu? Bener apa henteu? Hartina naon? Nu geulis jeung nu goreng lain keur sombong deui jeung keur leutik hate tapi minallah ilallah. Di mana balik deui? Dulur rahimakumullah. Lamun urang sadayana. Jam. Lebihnya, guys. Nah, dan naik nage aing tadi geus beuting. 5 menit deui di dinan teu. Benar. Benar. Ridho. Ridho. Yakini karido anjeun anu bakal nganepikeun anjeun ibadah ka Gusti Allah. Amin. Hirup anjeun lamun semakin merontang ngatur kana ngamaha hirup ka Allah, maka anjeun bakal dibere ripuh. Ibarat jelema hubungan, sok sanajan hubungan anu dibayangkeun ku sarea ngeunah, tapi semakin ngalawan, semakin aya kasiksa anjeun, tapi semakin pasrah, semakin basah. Ibadah anjeun lamun anjeun geus ngomongkeun inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, maka tong wani-wani anjeun ngatur salat anjeun ku ditarima ku Allah, sabab anjeun salat belum tentu ngajadikeun ka surgana anjeun. Lamun bener salat bisa ka surga, kenal aya wapawai lil musallin, naraka wae teh bisa ngajadikeun anjeun masuk naraka ku salat anjeun. Hayo. Ini perbedaan ahli ilmu jeung ahli zikir. Maka cek Allah, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ari ahli zikir mah ahli ibadah belum tentu surga, ahli salat belum tentu surga, ahli
ahli maksiat belum tentu neraka, dan neraka jeung surga lain ku salat jeung ku ayeuna ku maksiat, tapi neraka jeung surga na hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Bagus aing meunang mikir atuh. Cocok atuh da aing mah cok galih cok galaga cok. Cocok. Moal aku mah teu cocok mah atuh. Pak, hatur nuhun Pak. Udah kabeh ge Allah anu ngajadi betul apa teu? Hadirna kieu punten dulur, anjeun ahli ibadah, terus cek anjeun aing mah ahli ibadah asup surga. Maaf manusia tidak ada panitia surga. Saya sendiri belum tentu masuk surga. Lawang nage aing teh ka mana? Jalan nage aing teh nyaho? Betul? Artinya ahli maksiat belum tentu masuk neraka. Kenapa? Karena manusia ditentukan indan tihai ajalina qaula la ilaha illallah dakhala jannah. Lamun maut anjeun mah kalimat thayyibah la ilaha illallah, sadar anjeun ahli maksiat tadina tapi bakal asup surga da Allah. Anjeun ahli surga ibadah jawa ayeuna hirup tapi keun karek maot terus ibadah tapi nalika akhir hayat anjeun teu mah kalimat thayyibah la ilaha illallah nu dacemkeun hati talqin keun hati anjeun, maka anjeun moal tentu ayeuna moal pasti asup ka surga. Parsisoh kasih tunjukkan anjina walina Allah buka murid 2000 1000 bisa ngapung 1000 bisa aina nembus bumi, tapi akhir hayat parsisoh anu ahli ibadah tendata parsisoh teh asup kana neraka na Allah sampai ka akhir hayatna tidak membawa kalimat thayyibah, berarti jalma salat belum tentu ka surga lamun salatna tenepi ka Gusti Allah. Hayo ieu urang nyimpulkeun katerangan tadi, anjeun kana salat ta anjeun teh lain ulah salat, cacak-cacak nu salat tantantu asup surga komo deui nu tara mani. Bau tah dulur aya mah kumaha yeuh ayana anu maot ditutupan sakabehna sabada kitu urang simpulkeun ieu mayit karunya lila teuing. Sabada kieu mayit sok ditalian tingali ku tilu tali, tali luhur, tali pocong disebutna, tali tengah jeung tali ujung ieu disebutna tali wangsul. Sabab ketika geus asup kana liasan kerdong mah ieu tali dibuka deui. Dibuka, dibuka, dibuka. Naon tali anu tilu nunjukkeun lamun hayang nepi ka Allah? Iman, Islam jeung ihsan anjeun ulah ayeuna. Leupas tina diri anjeun, tah tilu tali ieu teh tali teh tambang. Ai tambang teh geuning jeung Allah, wa tasimu bihablillahi jami'a. Pegang teguh tali anu nepikeun ka Allah jami'a sakabehna tong dipotong-potong. Anu nepi ka Allah teh kudu ibadah salat anjeun ibadah kabeh kudu nepi ka Allah. Wa tasimu bihablillah, pegang erat ku anjeun, maka cek aya bawaan tadi lamun teu bisa makmum kudu bisa ngikuti anu bisa, semoga ulah ditepikeun ka Gusti Allah. Iman, Islam, ihsan ngan moal bisa dibahas kabeh lila teuing penting teuing geus. Ieu tunjukkeun sabada kieu mayit geus ditalian kieu mayit ditumpakeun kana pasaran. Supir nage teu tanggung-tanggung opat hareup dua, tukang dua. Tingali berharga na mayit nu hirup mah supir sorangan. Awas supir mobil duaan. Berapa teh? Bener. Nu maot mah opatan supirna, bahkan jelema keur dara riuk kaluar mayit narangtung kabeh ngahormat kabeh. Lain kieu lain. Tapi keur diuk anu diuk langsung ayeuna nangtung nu keur ngopi eureun ngopina, nu keur ngaroko eureun ngarokona, sabab mayit geus datang langsung narangtung kabeh ngahormat ketika datang mayit tingalieun. Pasaran teh sing pasrah ka pangeran, mun anjeun geus bisa pasrah ka pangeran maka tong boro-boro pejabat, tong boro-boro rakyat, tong boro-boro nu jelata, bahkan raja pejabat kabeh bakal tunduk takluk ngikuti ka jalma nu geus pasrah ka pangeran. Abah Yai, beliau bukan seorang pejabat tapi semua pejabat tunduk, sepresiden-presiden tunduk ka Abah Yai. Bagaimana beliau? Nah, ieu gambaran pasaran teh pasrah ka pangeran. Sabada kitu mayit datang ka kuburan diasupkeun kana liang lahat, maka eta mayit di ayeuna awuran deui ku taneuh, bari taneuh teh sok ditarikan ku naon? Ku pacul. Naon ari pacul teh nu opat ulah rek ucul. Naon nu opat? Inna sholati wa nusuki
wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nu opat eta teh kudu betul-betul pasrahkeun Allah, nu hamilik lain urang. Tong ngatur kahirupan, tong ngatur ibadah, tong ngatur surga, tong ngatur bener jeung salah, tapi urang pasrah we ka pangeran. Lamun anjeun geus pasrah ka pangeran, nu salah kum semoga ku Allah dibenerkeun langkahna saraya. Pacul, nu opat ulah rek ucul. Maka lamun nu opat ucul, engke pacul lepas tina kayu, kayu keseuh paculan jadi doran dipaido ku pangeran. Naon anu opat anu ucul nu bakal dipaido ku pangeran? Alif lam lam ha Allah, mim ha mim dal Muhammad, ieu opat Allah, opat Muhammad. Anjeun ulah rek ucul dina kahirupan anjeun. Nurullah jeung Nur Muhammad tong dilepaskeun ku diri anjeun. Hartina urang hirup di alam dunya jeung Pak Ustaz Iqbal tadi, urang teh asalna ge ti dinya. Laulaka, laulaka lama khalaqul aflak. Moal rek asup ka alam dunya bahkan ka surga na Allah, lamun ba Allah teu rek nyieun Nur Muhammad. Eta jadi doran di pedukup maka lamun geus beres dipatok, patok pa patok nu opat wungkul anu bakal nyalametkeun nya eta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka sabada kitu mayit sabada tujuh langkah anu nganterkeun ieu mayit dicokot deui nyawana diasupkeun deui hirup deui mayit, hirup mayit, oh hirup deui mayit. Tah anu susah nama geus hirup sabada maut. Maka apa sih persoalan hirup sesudah mati? Anda jangan kemana-mana dulu, semoga aing geonang deui kaya tempat. Sapa belum dibahas aya mah bakal penting teh. Beureuh aing mah rido sampai subuh hayu bae, aing mah siang ge nu gawe nu ngurutus. Penting teh ngaji teh we kabarangan salat subuh, mohon maaf. Nu kabarangan salat subuh lain ku ngaji penting tapi siang karetul. Kabarangan salat subuh ngaranana ngaji siang mah. Betul. Ya, setengah satu urang doa dan lain sebagainya, semoga wujud cinta na anjeun diwujudkeun ku Allah, dihampura dosa almarhum, dihampura dosa Pak Yuyun, bahkan Kang Empi sabula warga, semoga rumah tanggana dirukunkeun ku Gusti Allah, usahana dilancarkeun ku Gusti Allah. Urang anu hadir petingana semoga ku kapasrahan tah geus intina lamun anjeun hayang diurus. Ibarat mayit sakabeh di usgudu hirup, pasrah tong loba nawar. Anjeun susah, pasrahkeun kasusahan ka Gusti Allah. Tong curhat ka manusia, komo curhat di Facebook ulah sia. Sabab curhat na Facebook kun salah kadan mamatahan jeung abejaan jaman teu nyaho. Cukup aku dan Allah yang tahu betapa sakitnya hatiku oleh kamu wahai Asep. Dilain ku 10 urang, 10.000 urang ditonton, mohon maaf, hanya menunjukkan kekerilan urang geus. Curhat mah ka Gusti Allah lewat dzikir manaqib sultan aulia Syekh Qodir Ajlani radhiyallahu an, di tempat ieu dipimpin ku pangasara Ustaz Muhammad Iqbal Permana Sidik. Alhamdulillah Iqbal teh mengharap menghadapkan diri kepada Allah. Perteh nyata pirun teh kabur, man teh jelema. Jadi kudu sidik anjeun maburkeun jelema naha teh anjeun, baburkeun masana teh anjeun, kembalikeun Iqbalullah. Madepkeun hate urang madep mantep netep ka Gusti Allah. Itulah hakikat Iqbal Permana Sidik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.